sertai kuku-kuku aja. Ceng lamun urang sholat kahan deh ulah dianggap orang teh keur buru papangeran. Kan lamun urang sholat ge urang teu ganjaran. Gitu kan? Ganjaran naon? Surga. Surga yang akan Allah berikan kepada orang yang melaksanakan sholat secara khusyuk eta teh lain dari buruh lain upah kada sholat. Kenapa? Nah ini yang bila ada sholat yang seukur 2 rakaat, 4 rakaat, 3 rakaat dari jam 3 ayu buruh namun ceng yuli dititah ngieun kacamata punten modal teh ngan 1 juta maknya minta diburuhan lebih ke 4 juta singeling singeling kan 1 juta jin DP aya jalma ngieun masjid Bro. Atau ngieun imah sakitu alusna nya sakitu alusna beak umpamana eta biaya imah teh nepikeun ka miliaran anu menta upah miliar deh kira-kira aya moal. Yang namanya upah itu, yang namanya buruh itu akan sesuai dengan apa yang dikerjakan. Itu upah namanya. Lamun saya minta mangowok wayananya pang maresihankeun nu kalolotor, beresihan nu kalolotor lain. Pang maresihankeun nu kalolotor diberesihan ku mangowok teh. Ku saya teh diberi dahar. Tah mau bisik lapar, lain bisik deui nya kan lapar mau. Tah daharna. Tah rokokna. Tah si kopina. Enggak suara kan enggak nyingis balik atau cicing wae umpamana. Teu ngeling kan sayanya. Kenapa? Antara yang dikerjakan dengan apa yang diberikan seimbang. Lain buruh eta mah berarti. Maka kemudian ketika mau pulang mau tah ya bisik keur ongkosna bisik keur dahar deui engke di imah. Nah karek eta berarti ngimbangan karena waktu nu geus dipakai untuk sesuai dengan perintah itu. Tapi kan mau mungkin mang bowo dititah bersihan nu kalalotor sapoe terus ku saya diburuhan rata 10 juta mungkin tuh. Tengeling nu merena. Lain tengeling nu diberena. Eling pisan nu diberena maka gitu. Kan tengeling we nu merena. Ada keling. Nah, ini sholat, saum dan lain sebagainya. Kemudian oleh Allah diberikan surga. Itu bukan upah. Itu apa? Iya. Itu adalah kelebihan-kelebihan yang Allah berikan kepada orang itu. Bonus ngumpul ada teh. Bonus ngumpul. Mau guru nanya, dahar geus lain, ngarotong geus, ngopi geus, ieu ke ongkos tah dibere 50.000. Dan saya teh apa? Mau teh isukan nyapalkeun budak lain. Geus daftarna, pas pada daftar geus mayarna encan. Ya sabaraha biayanya mana biayanya teh 1 juta menyang geus jung bawa tah semua 2 jutanya jung pakai budak daftar sekolah 1 juta namanya geus bisa ulin ka ditu jung ini urang ngomong gitu deui minta deui bere deui 2 juta ban ngomong teh wareg tanya amin gitu mau. Nah itu yang 2 juta itu artinya kelebihan kan. Sebab lamun diukur karena upah mah nya teu manjing. Nah, Allah memberikan surganya kepada orang yang taat kepadanya itu bukan karena sebagai upahnya, tapi itu adalah karena kelebihan-kelebihannya, bonusnya yang akan diberikan kepada orang yang taat kepadanya.
sebenarnya mah paham. Tidak bisa misalkan upah itu di dunia. Enggak, Nggak ada. Misalkan Nggak. janji keselamatan di dunia dilindungi. bukan upah itu kelebihan. Nah sebabnya cik. Lamun urang sholat, aing itu Allah butuh ku sholat urang, atau urang nu butuh ku sholat? So, kata siapa kita tidak butuh sholat? Menurut para ahli medis, mereka meneliti ternyata pantas jeung sakuduna jalma teh sholat 5 waktu teh bener minimal. Nah sebab dengan sholat yang 5 waktu itu maka kebutuhan fisik dan psikisnya cukup dengan sholat sambil itu. Jadi sholat teh ternyata kebutuhan kurang, kebutuhan awak kurang. Nu lamun kurang teh sholat teh lain pangeran nu rugi, nya urang nu rugi. Guys, ayo mau tong jauh-jauh urang we tanya sorangan masing-masing lamun tas sholat. Kira-kira urang lamun tas sholat. Saya yakin sakumaha teu husuna sholat urang, tapi jiwa tenang dan minimalnya rada cenghar aya tas sholat. Sok sanajan sholat urang teu husuk, walau alam bisa wae. Komo lamun sholat urang teh sok cengili lamun tas sholat teh sok ngomong alhamdulillah guys, jangan guys sholat. Itu kan? Masa merdeka ini. Merdeka. Saya ya ini mah ngobrol sorangan we. Ngeunahna sholat eta teh nepikeun ka ayeuna karasa nu paling nikmat jeung ngeunahna sholat teh sabada sholat lohor jeung sabada sholat asar. Sholat maghrib mah tidak seperti halnya yang dua sholat itu. Ustaz, atau Ustaz gitu. Iya, Ngomong serangan gitu. ngomong sorangan. Ya mau ngomong pengalaman sorangan we. Naon sababna? Sok bayangkeun, aya lohor jeung asar kan saya di toko di bengkel. Nikmat. Wah, loba nu balanja, leuheung basa lamun balanja teh. Balangeur, ieu nu rarieup udah teh, rarieup ka urang teh. Aduh. Can tagihannya. Can aya nu nagih. Duit eueuh, nya sales datang, duit eueuh. Mumet sirah. Cing, sholat lah, ada geus lohor, sholat lah. Beres sholat teh. Nyepres gitu. Karasa ngepres na teh. Begitu datang teh ka hareup ngek deui, da aya sales kan ya. Segan tegis balik. Sugan teh geus balik, aing teh sholat teh haja di leunang. Ternyata aya keneh, pak kuat-kuat korbannya. Ya itu mah bukan hal yang pokoknya sebetulnya, tapi ternyata setelah kita dalam kondisi yang mumet-mumet seperti itu, sholat teh ngepres kan, merefresh diri pribadi. Saya yakin semuanya juga pasti bisa merasakan seperti itu. Bujang-bujang punten, bujang-bujang anu sholatna husuk, nu teu husuk oge yakin aya. Rasa seperti itu teh aya. Lamun eueuh rasa eta saeutik-eutik acan aing curiga, gua munafik sia. Naon sababna? Kan orang munafik juga sholat. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Orang munafik juga kan suka sholat. Sholat teh kusala-kusala. Jadi geus jeung henteu sholat teh samemeh jeung saenggeus sholat, henteu jeung enggeus sholat teh Teh beda. aya bedana. Gua munafik sia. Boga rasaan sih kan. Teu boga rasaan nya munafik teh. Jadi lamun urang teu boga rasa, Masa lamun urang teu boga rasa naonnya gitu. Ngerasa tentrem, tenang, refresh setelah sholat. Tanda-tanda ini sholatnya ada apa? Gua mungkin sholat teh ngerasa kepaksa ya. Formalitas. Formalitas. Jika masalah sholat teh, Asal sholat sholat bisa jadi. buat sholat naik. Mang woge tenang jeung entos nagihan teh. Tenang. Peserta Makanya dalam hadis kan disebutkan as-sa'adah ba'da an ta'diyatil wajibah. As-sa'adah ba'da an ta'diyatil wajibah. Ya, lamun urang hayang nyaho
kumaha carana supaya orang teh bagja. Bagaimana supaya kita itu merasa bagja, bahagia yang hakiki? Disebutkan di keterangan as-sa'adah. Mana maksudnya? Saya apa dia lah? As-sa'adah bagsaan tahiyatil wajibat. Kebahagiaan yang hakiki itu adanya setelah kita melakukan kewajiban. Saya tak kabungan jeung kabagja anu hakiki. Jadi lamun orang hayang bagja, hayang senang, hayang bunga, teu kudu ulin ka Subang. Jauh-jauh beak duit capek. Oh gawe deui. Jeung ngadon, naon? Mandi di walungan di mana? Nu eueuh turuban-turuban naon? Neangan kabungan jauh-jauh ka Subang. Di foto deh. Bari deui teh calana. Bari deui teh calana deh. Ngaping di foto di jika nu diriwak. Maksudna teh kunaha teh diajar. Mane mau. Meni mau. Mane mau. Bahkan dalam keterangan hadis lain disebutkan Rasulullah menyatakan as-sa'adah fi ridho ma qadallahu alaih. Kebahagiaan itu ada pada kerelaan kita terhadap apa yang telah Allah gariskan. Tah kebahagiaan hati menjadi apa yang telah Allah gariskan kepada kita, baik suka ataupun tidak, lantas kita menerimanya, itulah kebahagiaan. Maka tong dikira kan, ulah dikira jalma miskin secara naon, secara materi, kemudian mereka tidak pernah bahagia, ulah dikira. Atau sebaliknya, karena orang itu kaya, banyak hartanya, lantas bahagia terus, bunga terus, bahagia salilana, jangan dikira. Tidak demikian adanya. Kenapa? Sebab kebahagiaan itu adalah Rasul mengatakan as-sa'adah fi ridho ma qadallahu alaih. Kebahagiaan itu ada pada kerelaan orang tersebut terhadap apa yang telah Allah gariskan untuknya. Ada yang positif, ada yang negatif. Ridho malah. Ridho, Bujangan atau kawin ridho pokoknya nama. Boga pamajikan rek hanteu, rek boga anak rek hanteu, rek miskin komo beunghat, rek kasep komo Ek nu gondrong ek nu. Itu. Mata aya geuningan pepatah mengatakan bahwa jangan menunggu bahagia untuk tersenyum. Gitu kan? Tapi hendaklah tersenyumlah supaya bahagia. Bisa jadi. Jangan menunggu kaya kemudian baru bersedekah. Ya, memberi. Tapi memberilah supaya menjadi kaya. Kan gitu. Pepatah nama dan hadis. Tapi benar teh. Itu kan kata-kata ahli hikmah. Benar. Sebaliknya, Rasul mengatakan dalam hadis, wasyaqawah. Syaqawah itu kecelakaan, kebinasaan, sesuatu yang kemadaratan atau Binasa lah. Iya, ketidaksenangan gitu. Itu adanya apa? Adanya itu di dalam wiro ridho, laisa fi ridho maqadallahu alaihi. Ketika orang itu tidak merasa ridho terhadap apa yang telah digariskan, itulah kesusahan atau ketidaksenangan atau ketidakpuasan, ketidakbahagiaan. Jadi ketidakbahagiaan itu adanya bukan karena tidak punya udud, bukan karena tidak punya duit, bukan karena tidak ada yang mau memberi kepada kita,
Tapi ketidakbahagiaan itu ada pada saat kita tidak merelakan terhadap apa yang telah Allah gariskan untuk kita. Terpercaya boleh coba, gagal uang kembali, wani aja.